Kade kudu nafkah. Nafkah teh dua bagian, aya nafkah batin, aya nafkah lahir. Zahir batin. Ieu mah deng Gusti. Ningali KWC na sikat meuli geus teu puguh bentukna. Mun geus jaleber si ieu teh gini. Gigir lain kaluhur deui marah. Ya Allah ya kan ningali kana odolna ladang nyilep-nyilep ditilep-tilep krecet aya saeutik lumayan bunga pangmalikeun odol pamajikan teh meh teu harideung hurtuna kade nafkah lahir nafkah batin urang eta kudu di laksanakeun. Unggal dinten kawajiban anu janten caroge lamun pangkatna musir maka wajib nganapakahan 2 liter beas lamun anu sok dialap kakuatan ku eta istri urang teh sangu asal sangu tina naon tina beas batak pasihkeun naon beas sabaraha liter 2 liter eta lamun pangkatna musir. Ayeuna pangkatna wasiat tuh tengah-tengah beunghar henteu miskin henteu sederhana maka kewajibanna 1,5 liter. Naon nu dipasihkeunna perkara anu dialap kakuatan ku eta istri urang da istri urang mah cenah ti Madura jagong bikeun kitu kumaha cenah ieu istri urang mah ti kebon jukut bikeun 2 kali nya maksudna jeung embena eta mah moalnya pamajikan diparab jukut kira-kira tangke lamun anu musir ieu mah teu neretes ti nol rumah tanggaana